Sampurasun Sukri kaum dangu di mana bae ayana wilujeng patepang dangu deui ngalangkungan carita Sunda. Ayeuna Kang Ajun bade ngaguar ngeunaan Walungan Citamba. Nyaeta salah sahiji walungan leutik atanapi disebat hawangan keneh nya. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos mangga atuh urang pitembayan Sukri kaum dangu. Citamba teh nyaeta ngaran hiji hawangan walungan leutik nu huluna aya di lelewek Cigugur. Sanajan holodo entak-entakan, cai di hulu Citamba mah angger mayeng. Cai di hulu Citamba teh herang ngagenclang atuh mangpaatna pikeun nyayan lahan sawah jeung balong oge pikeun inumeun. Cai ti hulu Citamba ngamalir ngaliwatan hawangan Citamba nu meulah puseur kota Kuningan. Ngamalir ka lelobek Kelurahan Awirarangan sareng Windu Haji tadi antawisna. Ku ayana sumber cai hulu Citamba khususna pikeun urang kampung Citamba karasa pisan mangpaatna sabab sanajan halodo panjang Sukri kaum dangu tara kakurangan cai keur inumeun, mandi, nyeseuhan, gegeroh jeung tatanen kaasup pikeun nyayan balong. Memang Sukri kaum dangu di sabudeureun hulu hawangan Citamba katitenan rea balong bogana warga nu dipelakan rupa-rupa jenis lauk. Lauk kancra, mujair, nilem jeung jenis lauk liana nu bisa nunjel paekonomian kulawarga. Salian rea balong teh di sabudeureun hulu Citamba aya pamandangan nu carang kapanggih di daerah sejen. Nu dimaksud pamandangan teh taya lian curcorna cai herang di lebah saban galengan sawah nu pinuh ku batu alam nambahan kaendahan alam sabudeureun. Sokomo ningali ngamparna pelak saladair nu hejo ngemploh nu saliwatan katempona lir permadani. Basa anjog ka lebah hulu Citamba harita rea warga nu keur digarawe ngabebenah tempat mandi jeung nyeuseuh kusabab kawilang lila henteu dihadean atuh cenah kahareupna lain saukur hayang ngahadean pamandian tapi oge hayang ngabebenah lingkungan sabudeureun kaasup melak tangkal taunan kusabab tangkal badag geus aya nu rubuh karitunggueulna. Sukri kaum dangu salian gede mangpaatna pikeun urang kampung Citamba jeung sabudeureunana cai ti hulu Citamba geus mere kahirupan pikeun masyarakat di sababaraha daerah wewengkon Kabupaten Kuningan. Samalah nepikeun ka ayeuna sok aya keneh di antarana warga ti jauhna nu ngahaja ngala cai ti lebah hulu Citamba pikeun ngubaran jalma nu gering. Kituna teh geus ti baheula mula. Tangtu pikeun nu percaya mah sok aya keneh nu ngala cai ti lebah hulu Citamba pikeun ubar. Eta kawasna mantak kitu oge cai hulu Citamba aya hasiatna. Eta sababna pangna ieu hulu cai teh sok disebut Citamba. Citamba cenah kecap tina cai tamba nu ngandung harti ubara atawa obat. Lamun dijugjug ti puseur kota Kabupaten Kuningan, anggangna ka hulu Citamba teh kurang leuwih 3 kilometer. Bisa ngaliwatan jalan Kecamatan Cigugur mengkol ka Katuhu ti Kampung Citamba mah anggangna teh saukur kurang leuwih 100 meter. Baheula mah herangna cai Citamba teh lain saukur lebah sungapanana bae, tapi sapanjang walungan Tamba nepi ka lelewek tengah kota Kuningan, cai di walungan Citamba teh herang canembrang. Kaayaan walungan Citamba dina tahun 1850-an matak pikaresepeun. Salian caina herang teh rea laukna deui kayaning lele, beunteur jeung lauk-lauk sejenna. Tareka masyarakat jeung pamarentah Kabupaten Kuningan pikeun meresihan walungan Citamba sok dilakonan nyaeta ngaliwatan program kali bersih nu diayakeun dina waktu-waktu nu tangtu. Hartina teu maneuh. Eta tarekah salian meresihan walungan Citamba oge boga maksud nu tangtu pikeun ngelingan warga sejenna sangkan henteu miceun runtah atawa kokotor ka eta walungan.